Eh si Momoy teh. Aduh. Jaket coklat, topi coklat. Oh, cium tangan. Bae aku sireum. Orang Kabe salim, kabe salim. Penyon, Mad. Dia. Sadek ah. Oh, Wah, keren bisaan. Luas. Slow, Mad, slow. Slow, Mad. Ahmad teh galak bager. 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 Hampura ya doko. Nah, sorry hampura cium tangan. Atal. Atal, Mad. Atel. Atal. Hayang ngopi teh Ahmad. Ngopi mah. Mungahan. Oh, Bios, bios. Bios gitu, Mad. Aduh. Iya Ahmad teh budak sate. Bapak mana teh saha ngaranna? Heni. Mang Heni. Oh, bapak mana teh Mang Heni. Bapak Abi mah di nempel. Di nempel. Cikalong ya, Kang. Nempel Cikalong. Geus mana mah di dinya mah cicing. Masalah tahu atau diomet-omet nu ieu mah. Sok Ahmad di dieu geura engke engke nongtonna engke geus beresnya. Ngomong mah. Ah, ya Allah, rek ka Elis tenang. Arek ngopi pan, rek ngopi moal ngopi. Hah? Rek ngopi moal. Arek. Arek, udud, udud. Arek. Arek, udud jeung kopi arek aya nama cenah. Sok atuh awas bandel. Iya, iya. Entong, entong entong di tengah. Soalna, soalna ieu mun di tengah ieu bisi murah nu belah dinya nanya. Iya. Entong sarua pan di dinya aya aya kamera eta di dinya. Kamera. Heeh. Ieu teh sate bapak teh. Ini bapak abi mah ke ka dieu. Iraha. Engke lebaran. Lebaran. Hah? Naon? Rek mau naon? Eta baju. Rek mau baju. Hah? Eh indung maneh saha ngaranna? Indung tere. Indung tere. Indung maneh nu di dieu? Mamah, mamah. Mamah. Heeh, saha? Bi Ai. Oh, Bi Ai. Maneh boga adin teu? Boga. Saha adina? Amit. Oh, si Amit. Eh lanceuk maneh boga teu? Hah? Lanceuk, boga lanceuk teu? Lanceuk. Heeh. Teteh, teteh, teteh boga teteh teu? Boga. Saha? Halimah. Saha? Udah si Halimah ngaranna si Idok teh. Oh, eta teh lanceuk nya Bi Halimah teh. Skip euy lain Bi Halimah Mang Haddad ieu. Orang mana? Yang Kored. Ya. Orang Cikored. Oh, orang Cikored nya baru. Ai emak sama. Hah? Emak. Emak. Heeh. Uyut. Emak Uyut heueuh, arek emak emak asli hegae, emak Uyut hegae saha emak? Arek kopi. Arek kopi, arek udud. Udud lah. Udud lah. Yo, kopi udud jarum coklat. Ngopi heula, tapi ya mah disedot ieu mah, make sedotan ieu na. Vital eh. Tuh. Panas kene. Iya pakai sedotan tuh. Kayak dikenyot ke mana panas-panas. Arek. Ngelepuh, ngelepuh. Udud. Udud dia. Eh mah Uyut teh saha di mah Uyut ngaranna. Kayaknya panas. Moal dari kocek heula. Ya, sedotkeun sok. Disedotkeun tadi disedotkeun bos. Disedotkeun. Udud naon, Mad? Geus. Udud naon eta teh Mad ngaranna teh? Coklat. Wih, coklat keren udud coklat. Mantap, Mad. Mantap tuh. Wih, ini tong. Oh. Ada muda moms gitu, Mad. Tuh, ini kayak Oh. Bisa. Masak bulatkan, bulatkan, bulatkan. Dibulatkan. Edan, bisa gitu. Aduh. Sok, sok, sok deh, deh, deh. Aduh, pantas. Angin, oh aya angin cicing, cicing, angin, angin tenang. Tenang, slow. Nah, itu ketinggalan ka dinya mah. Aduh. Aduh, aya angin kayak geus angin ya. Us, micen saha. Ini sampah ieu. Hirup jadi sampah. Udah barokah. Arek. Oh iya, udud. Oh, siap. Beres, dok. Si Dede. Arek tenang, tenang. Ya si Dede dibere ya. Masalah udud mah. Heeh. Biasa mah biasa. Ari jajan mana sok ududnya, Mad? Jajan buka duit sok dijajankeun kana ududnya maneh mah. Ya. Heuh. Ah, udud atuh. Bisa dibeulutkeun teu? Aji, dagang bisa aneh. Aya tuturutan gitu. Aduh, sok tuturutan geura. Kayak gede angin. Engke nurutan ge. Kayak ngecewangin. Kayak gede angin. Mat. Waka tuh. Mat. Waka lah, ayo lah. Ka Bogor teh kamari saha? Wulan. Si Wulan. Balik cenah ayeuna aya. Aya si Wulan cenah ayeuna, arek nganyang mah. Ge, ge mana? Ge ka mana cenah kade. Ge, ge mah. Koko. Oh, tenang. Ge ngeun. Oh. Udah seteng sama jeung aing ah ngukang. Ge, maneh, maneh terus maneh nya. Heeh. Nya. Heeh. Terus maneh nya. Oh. Iya tuh rugi hari gitu. Oh, maneh lah ketang ah. Maneh lah. Kemaya tuh Ahmad heula lah. Aing heula. Heeh. Tah uangin ayeuna sok bulut keluar geura. Segede goong. Goreng ah goreng. Goreng. Goreng euy. Goreng, heuh goreng ya. Buka tuh topina, tong dipemplekeun kitu pan. Nah, mending katukangkeun. Tah, gitu ribet. Keren, jaket coklat, topi coklat. Oh, cium tangan. Bae aku sireum. Orang KB Salim, KB Salim. Jadi orang tanpa dosa meureun di Salim gitu mah nya. Oh, tenang sok. Mana penyon, Mad? Dia. Sadek ah. Oh, keren bisaan heuh. Rohakna tuh. Ieu teh rohakna seuneu ya. Meledug ieu tah. Heeh. Panas henteu? Henteu. Henteu. Coba letak. Mad. Si Wulan balik cenah tuh. Arek kanyang mah. Aduh. Kunaon eta? Poho deui. Kunaon poho? Arek kanyang mah si Wulan. Dianter. Tah kok kumang doko dianter. Dianter di arek moal dianter. Moal ah. Moal kunaon? Moal ah kasih. Kasih kasih cenah dianter mah makasih. Oh, ampuranya, ampuranya. Jeung saha bieu teh hampura teh? Iya tah. Heuh di dinya teh saha kuno da nu kieu mandalin naon nu kieu tong hampura teh tuh. Kunaon nih? Balik aing jadi lieur. Tuh teh naon mah. Aduh, aduh geus bulan-bulan apa aya angin ieu. Mad. Wah, angin ah. Mad. Kuduna maneh nama maneh mah kan leutik keneh ulah ulah di ulah udud, ulah diajar udud. Pan leutik keneh maneh mah. Pan geus gede mah. Heeh. Ari geus gede mah kudu kawin, usaha kaditu ngala duit. Meunang sorangan ulah menta wae meuli udud. Insyaallah, insyaallah. Oh, insyaallah. Wah, ngajahit tah. Heeh, ngajahit pan. Malah heula nu ge ngajahit. Oh, ngajahit maelan ge. Oh. Ngaboga mesin teh eueuh taun. Musik itu ayam musik ayam digeuna ne. Gawe teh. Amun gawe ngukul ieu mah. Temok uing. Oh, nemo. Mana lamun ka kota, arek gawe naon lamun ka kota? Hah? Tembok. Lamun ka kota mana arek gawe naon? Arek kuli naon mun ka kota? Mesin. Jahit. Arek ngajahit. Bisa ngajahitna? Bisa. Heeh. Tah kieu. Kumaha? Oh gitu ngajahit. Batur mah diajar heula ngajahitna. Kan panas heula. Panas heula. Naon? Eta mesinna apa panasan heula. Oh, dipanasan heula. Heeh. Panetan heula. Oh, dina naon? Di kulub henteu mesinna? Henteu. Meh panas pan. Mang. Hah? Mang, hanetan heula. Oh, dihanetan. Heuh. Nah, luhur kompor. Lain. Lain. Tah, teh keramik. Keramik, heeh. Ieu teh keramik nya. Heeh. Ieu mesin. Heeh. Tah. Nganetanna kumaha? Hah? Nganetanna kumaha? Tah kieu. Oh, dipencet. Tah, pencet itu. Oh, dihanetan. Oh, hanetan heula. Heeh. Nya. Heeh. Terus? Kan hanetan teh. Nya. Hanetan teh mesin heula kieu. Oh, mesinna hanetan heula meureun kitu. Heuh, pencet ieu tah. Tincak meureun. Tincak. Pencetna ku leungeun ieu mah ditincak. Heuh, tah kieu. Tuh. Sok ngajahit naon maneh? Baju. Baju. Pan baju teh, pan ieu baju teh. Mun baju teh jaket henteu. Tah, sura tah doko gitu. Sura ieu baju kieu. Oh. Tah baju ieu nya. Oh, baju itu jajahit mah. Bisa nyeun baju bisa? Bisa tek-tekan. Oh, ditek-tekan aku naon? Gunting. Lain ku bedog. Lain. Sugan kurang gaji gitu motongna. Heuh, pan mang. Gunting mang. Oh, ku gunting. Oh. Lain bisi arek ieu motongan bahan aku sinso bisi arek. Dipanginjemkeun ku urang sinso arek. Oh. Di sinso. Di sinso. Oh, dira gaji gitu. Sadana. Kumaha mah? Sugan euy sinso kumaha sadana. Mang. Tuang nenso. Heeh. Tong bedol duaan. Naonna? Eta tamang. Oh, tamang bedol duaan. Ngahirupana. Hah? Ngahirupana. Oh. Oh. Tuang supir ieu mah. Ke supir dah. Bareng bisa mah. Ya. Aya jeleken, geusian. Mun nginum mah geusian. Oh, sinsona sok nginum. Oh. Naon nginumna tah? Bensin. Bensin, lain anggur lain. Oh. Sugane anggur anggur beureum, anggur hideung gitu. Oh, oh. Nu hejo. Mang. Heeh. Mang. Heeh. Hangeueun cenah hayang nginum cenah. Cek saha teh? Ni sinso. Oh, cek sinso nah ngomong. Heeh. Oh. Cenah. Hangeueut. Hayang heueuh. Aja eta Aja ge. Panas tuh eta. Hah? Panas, tenang we engke ngopi engke jeung deui engke tenang ngopi. Urang seteng we nya. Gantian heuh. Ngopina heuh. Gantian nah engke mah gantian. Mana emang ngopina kos nu haus? Hah? Mana emang ngopina kos nu haus? Sagelas saya teh cukup maneh mah. Hayo we ngopi. Seep jatah mamang atuh. Jatah mamang seep. Aku amat. Jadi.